warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Mutiara Maharani di kelas 11 IPS 4. Rerencangan sadaya nuku abdi Dipika Sinta sareng Ibu Guru Yeliza salaku guru mata pelajaran bahasa Sunda nuku abdi dipihormat. Di dieu abdi bade ngadugikeun hiji biantara. Puji sinyaran syukur urang limpahkeun ka Allah Subhanahu wa taala margi berkah limpahan rahmat sareng hidayatna urang sadaya tiasa kembali di tempat dina kaadaan sehat walafiat. Rerencangan sadaya di dieu abdi bade ngadugikeun hiji biantara anu judulna pentingna ngajaga lingkungan masyarakat. Pasti aya keneh nu heran, naha sih urang kudu ngajaga lingkungan masyarakat urang? Naon pentingna ngajaga lingkungan masyarakat urang? Keur naon urang ngajaga lingkungan masyarakat urang? Di negara urang ieu ngan saeutik pisan rasa peka manusia ka lingkunganna sangkan bumina jadi sehat jeung bersih. Contohna bae mun urang ke jalan-jalan atawa keur ulin jeung babaturan terus ningali sampah nu aya di hareupeun urang nu teu dipikeun ka tempatna. Pasti ngan aya saeutik rasa peka urang rek mikadeudeuh ka bumina. Kalah ka aya nu nyebut da eta mah lain sampah nu urang, da saeutik sampahna ge keur naon lah dipikeun ge kegeda dipikeun ku batur. Padahal mah ieu teh bumi urang sararea nu wajib ku urang jaga sangkan jadi bersih, nyaman, jeung sehat. Jadi, naon hesena urang ngajaga lingkungan urang sangkan jadi bersih? Hayu atuh urang ngajaga lingkungan urang sararea, salah sahijina keur mikeun sampah di tempatna. Sabab lamun urang teu mikeun sampah di tempatna, pasti aya hiji bencana nu ngarusak bumi urang. Salah sahijina nyaeta bencana banjir. Jadi, nunggu naon deui? Sabab lamun lain ku urang nu dijagana bumi urang ieu, rek usaha deui bumi urang dijagana. Mung sakitu piantara ti abdi, kurang leuwihna abdi mohon maaf. Sateu acana abdi nutup ieu biantara, abdi miboga hiji pantun. Ka Korea jualan panci, balikna ngaliwatan parapatan. Ngan sakitu biantara ti abdi, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.